Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khatama Ramadan summa ja'a ba'dahu bi Sawwal walhamdulillah daiman bil amin ala khalqi alladzi jarat bihil maqadir bi qudratih alladzi yugriku awliya'ahu bi biharil ma'arif li wahdatihi wa ahadiyatihi wassalatu wassalam daiman ala khairi khalqi sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa uswatina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ajwadihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa hizbihi wa ansarihi ajmain ma'asirul ikhwan wal akhwat dakirin wa dakirat muslimin wal muslimat rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla tahafu wa la tahzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa qala apaman syarahallahu sadrahu lil islam fahuwa ala nurin min rabbih fawailun lil qasiyati qulubuhum min dzikrillah ulaika fi dhalalin mubin. Wa qala fa'lam annahu la ilaha illallah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ma min abdin yaqulu la ilaha illallah illa qala Allah ta'ala sadaqa 'abdi. Amma ba'du. Hadratul muhtaromin, ashabal fadilah, para sesepuh, para asatid, para murabbi, para mu'alim, para penyelenggara pemangku manaqib di berbagai lokasi, di berbagai tempat anu rawuh di haplah mubarokah. Wabilaula anu parantos nertibkeun di acara Sohibul Auqat Al-Mukarram anu parantos ngawaskeun ayat-ayat suci Al-Qur'an tambih tawassul mangkobah khusus Al-Mukarram wal Muhtaram Sohibul Baik Sohibul Maqasid Bapak Haji Iskandar miwah keluarga anu memfasilitasi ikhwan ahwat urang sadayana di haplah mubarokah. Mudah-mudahan mantena diguyur ku karunia Allah Subhanahu wa taala. Sadayana termasuk anu calik di haplah mubarokah. Mudah-mudahan barokah yuswana, barokah sehatna, barokah rezekina, barokah ibadah. Amin. Dikir syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kalayan barokah putra-putri saleh-salihah. Amin. Berakhlakul karimah. Amin. Barokah keluargana sadayana sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kum jamaah sadayana nu hadir di haplang barokah JMPS sareng sesepuhna LDTQN sadayana. Mudah-mudahan dicatat ku Allah sebagai hamba-hamba Allah anu nulungan agama Allah. Amin. Anu diabadikeun ku Allah. Barokah salam dunia sareng akhirat. Amin. Hasallallahu maqasidana wa hawaijana min umurid dunya wal akhirah bi mu'jizatil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
urang mahalul ihdor nuda nyumujudkeun diri, nawajuhkeun diri sekaligus ngabuktoskeun kahambaan di hadapan Allah, ngalangkungan berjamaah sadayana ieu kalayan ngange metoda toriko qodiriyah wa naksabandiyah anu ngalangkungan hidmah amaliyah, hidmah ilmiah anu nembe ngalangkungan makom doa terus digelarkeun urang ayeuna ngaidrok kumanah masing-masing. Nah, dedah. Mungkin di antara urang ieu aya nu nuju kasulitan ku berbagai kabingung. Bingung tentang duniawi, bingung tentang urang ukhrawi, bingung tentang kehidupan. Mungkin dina riungan ieu mudah-mudahan nu kalbet aya dina kasulitan da urang mah hamba di hadapan mantena sodorkeun deui sujudkeun deui ka mantena mudah-mudahan anu bingung salayana detik ieu pengkene ku Allah dibukakeun pintuna diangkat kabingungna digentos ku rupi-rupi kabingan anugrah mantena mungkin oge di lingkungan urang ieu sadayana aya nu teu damang kan nu teu damang dohir teu damang batin boh putra putu cucu cicit tatangga baraya urang wardi urang sepuh urang sadayana ya Allah mudah-mudahan ngalangkungan agungna karunia Allah rahmat sareng ridona sareng kabulna mudah-mudahan dina saat anu ieu ngalangkungan wasilah urang ngumarepkeun diri ka Allah bari ngange wasilah tumbainana wa bainallah perantaraan urang sareng Allah nyaeta buktosna utusan Allah habibana wa nabiyana Muhammad sareng para kekasihna dugi ka sayhuna wa mursiduna sayamal sohibul wafa tajul arifin radhiyallahu anhu teras sadayana anu salsal dugi ka Rasulullah mudah-mudahan nu teu damang diangkat panyakitna digentos ku kasehatan sabihari-bihari bari teras nyujudkeun syukur ka Allah kalayan rupi-rupi nikmat kalayan pengabdian an sakumaha kakedahan Allah sareng Rasulna. Allahumma ya syafial amrod, Allahumma ya syafial amrod, Allahumma ya syafial amrod bi mu'jizatil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Temana dina waktu ayeuna manatiban dikaitkeun sareng momen anu masih keneh engal keneh nyaeta halal bil halal nama ieu ceratan ti Rohibul Hajat Bapak Iskandar halal bihalal mudah-mudahan urang sadayana ieu halal di hadapan Allah halal sareng hak adam hukukul adam hak-hak kamanusiaan anu teu karaos ku urang kadang-kadang dipaparetot lisan urang isarah kelet kicep urang langkah urang perilaku urang kadang-kadang lain kurus sebatas nyinggung perasaan kurus saalit dualit tapi kadang-kadang sok matak marahutan kana manah batur mudah-mudahan dikawitan ti diri urang masing-masing ku ayeuna kamari urang dipasihan pendidikan ku Allah anu teu kinten agungna nyaeta Ramadan mudah-mudahan urang sadayana dipasihan dibukakeun pintu maaf. Maaf ti urang ka batur, batur ge mudah-mudahan ngamaafkeun ka urang. Nah, eta sae ieu kalintang luar biasana. Margi urang hamba sadayana ge teu aya naon-naonan. Da sok asa gagah perkasa soteh lamun keur buru di juru bro dipanto sehat awak teu aya naon-naon, kot asa teh moal mangih kabingung. Kot teu malire kadang-kadang. Katatangan kadang-kadang buat tatangan malah pareun kadang-kadang teu urang perhatian ka jalma nu leutik maka muncul boga rasa nu urang walaupun teu diaku-aku tapi dina akhlak etika
karasa rasa munculna arogansi kehidupan urang. Naon eta? Mari hati masih tertutup diri urang karena kering kerontang lali ka Gusti Allah. Padahal Kanjeng Nabi mihaturkeun sabada uih perang, dina sabada perang, hasil perang Badar, berbagai perang Kanjeng Nabi maka ngahaturkeun ka para sahabat. Ya ashabi, wahai sahabat-sahabat kaula. Innamatun zaruna wa turzakuna. Sanyana urang sadayana ieu meunang pitulung tina hal perang urang anu ngarangkungan perang anu tekinten dahsyatna secara dohi. Ieu urang tiasa kenging menghasilkan perang, perang Badar khususna, perang-perang anu sanesna. Wa turzakuna sareng urang melimpah ruah rezeki, kenging rezeki. Kade hilap para sahabat. Sanyana kemenang urang, kemenangan urang sarerea, ejeng urang ngengingkeun rezeki anu melimpah ruah teh, awas kade poho. Naon? Didinya Allah nyimpen nyaeta bidu'a du'afaikum. Kalayan andilna doa-doa jalma anu dianggap lemah urang. Nu dianggap teu aya naon-naonan. Padahal manehna ngaduakeun ka urang, urang rasa gratis ku keringat urang, urang rasa hebat ku pikiran urang, urang rasa hebat ku aktivitas urang, ilmu urang. Padahal Allah nganilkeun doana jalmi-jalmi bidu'afaikum. Nyaeta doana jalma-jalma anu miskin, anu fakir. Kumargi pantes atuh Allah ngawajibkeun zakat. Kaditu nama sodakoh wajib eta sodakoh anu sunat pantas karena menjadikan tolak bala menjadikan rizal dirizki eta karena Allah memang duduh jeung nyaahna walatra kasakumna makhlukna. Mudah-mudahan jadi eta bingkeyan akhlakna la ilaha illallah dina ucapan karena ingetan karena perasaan mudah-mudahan karena gerakan. Itulah dikir yang menyempurnakan akhlak. Mudah-mudahan. Karena Allah subhanahu wa ta'ala mutuskan di Nabi, oke kan? Supaya sempurna akhlak. Innama bi'ustu li'utamima makarimal akhlak. Ku akhlak. La ilaha illallah. Allah himpun sadayana ayat-ayat Allah. Nah, eta panten. Jadi halal bin halal. Bade halal bil halal manga. Ayo disebut halal bi halal manga. Halal bil halal. Jadi urang halal batur ngahalalkeun kadituna ngara halal di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kaduana bapak ibu sadayana, setiap manakiban bapak dongkap ka masing-masing daerah, masing-masing penyelenggara manakiban. Di samping amal bapak sadayana ngadamel gawe kumereb ka Allah, kalayan bapak ngaekspresikeun rasa cinta ka kasih Allah. Tikawi khususon Kanjeng Nabi urang sadayana habibana wa nabiyana Muhammad teras para anbiya wal mursalin teras para sahabat teras para suhada para hamba-hamba Allah anu saleh maka itulah kamuliaan anu tekinten agungna sampai doa bapak dan doa ibu summa ila arwahi walidina wa walidikum wa masyaihina wa masyaih ikum wa amwatina wa amwatikum atanapi summa ila arwahi abaina wa abad wa ummahatina wa ummahatikum. Itu luar biasa, nikmati hadirkeun dikir bapak dina kolbun bapak. Bapak teh berarti ngaduakeun rama, ngaduakeun ibu anu mikanya ah ka bapak, mika deudeuh ka bapak teu aya tandingna. Nyaahna bapa, nyaahna ibu, maka urang kan malah tanding. Laras pa? Urang mah kadang-kadang biasa-biasa, masih perhitungan. Tapi nyaah bapa, ibu mah teu aya perhitunganana ka urang. Maka aya paribasa, kakayaan kolot bisa disebut kakayaan anak oge. Tapi setiap budak kajen bro di juru bro di panto, teu boga rasa yen eta kakayaan anakna. Ngan bapana jeung ibuna mah bunga, we luar biasa nikmatna. Kumaha kumaha nyaahna. Budak 10 kaomehan kabeh. Tapi kita tatkala kolot geus kolot geus rerempok ka ditu ka dina dialung boyongkeun ku anak nu 10.
paku-aku jasa mereka dituna. Komo, imanan madina jiwa nak ngadonker di tuna di mana di panti asuhan. Halus, hari nu sejen kanu sejen. Eta biaya na luar biasa saya nak biaya sana mata kinten saya nak nandihan nak. Tapi personal hamba nak urang tega nak anak. Di antawisna aya akibat poho mahatena itu padahal anak kolot mah jeung mak jeung bapa mah nyaahna luar biasa pergi maka lebaran kamari urang lebaran kamari jeung ti kamari kajung bilih teu acan kade ibu bisi ka poho eta ibu jeung rama urang sabab kedah pangpayuna bageur jeung ulah kot asa-asa rumegog geus sasalaman ka emak. Kada gengsi segala boga buruk dijuru buruk dipantau ngalaya di tengah iman gitu kadang-kadang kolot mahayang sakali-kali didatangan eksaminggu sekali sabulan sekali didatangan ku naon ku budak lain hayang dibere itu dibere iya sabenerna mah kolot mah hayang nempo beungeut budak nyaahna rindu na oh ulah kur bebeja ungkul mama papa abi alhamdulillah ka peser mobil mama papa abi alhamdulillah ka peser sawah hari ini ka ditu ka emakna henteu geus sukses menang mobil menang sawah pagabrug-gabrug jeung balad patangkeup-tangkeup sok aya nu kitu aya hiji dua ngalaran hari menang ka bungah balad geus mawak makan bersama teu naon-naon eta geus sae ngan ka hijina mah bawa heula emak jeung bapa ulah pas meunang we kasusah kolep perusahaan itu ieu geuwat ceurik maka bapa jeung ka emak ngarontok ngadekeun dada emak bapa keur jag-jag mah nomor sabaraha we emak jeung bapa mah tah dina halal bihalal ieu teh pribados labuhan aya judul halal bihalal halalkeun heula hayu ka emak jeung ka bapa sadaya ibu-ibu bapa-bapa sadaya sok ronghepkeun diri lamun tos teu aya doakeun Rabbana gfirli wali walidayya warhamhuma atawa Allahumma gfirli dunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira sungguh eta kadinya bageur tok dongkapkeun ka ibu jeung rama eta sing adur-aduran ka mana-mana oke areka berbagai makom karomah areka berbagai ulama hebat kaditu kadé sungguh can cair jeung emak bapa eueuh naon-naonna kusabab kitu kale ibu jeung rama pangheulakeun heulakeun kecuali ibuna nyaram salat nyaram puasa ulah ari goreng mah kagungan mamun mah anger nomor hiji mamun angean mah lamun bapa gaduh mah hormat anger kedah hormat walaupun beda agama mereka hormat kedah ngan teu kedah ari ngiring pamadegan mah kartos ngan hormat mah tetap kedah hormat dijalankeun. Wa sahibukuma ma'rufa. Ah barengan ibu rama teh kalayan hade. Insyaallah. Bihaqqi la ilaha illallah. Bilih-bilih kahija. Geus teu aya ngadoa, maca Quran, dikir dugikeun ka ibu karama. Insyaallah. Itulah tingginya Islam. Luar biasa dahsyatna. Lintas alam pun bisa sampai maka Allah ngalalajokeun di alam mulki ieu, di alam nasut ieu. Nah, ngalalajokeun bapa kagungan telepon, kagungan HP, rek nu jadul, arek nu milenial. Kan tiasa dugi ka Jerman, leres. Asal pulsa na sing seueur, tiasa ka Amerika ge, tiasa. Tah eta teh naon? Kapan nu gaduhna Allah? Dina alam tos di sayogian ku Allah. Otak manusia diciptakeun ku Allah. Sok berdayakeun alam jeung pikiranana gerakeun. Allah ngagugu rek iman teu iman. Sabab Rahman Allah nyaah walatra kasadayana. Ditangkap kunu iman maka jadi ieu petunjuk ti Allah. Anu tadina poek jadi caang, anu tadina jauh jadi kleukeut. Ku ayana naon? Ku ayana teras karunia Allah dihaturkeun ka hambana. Maka isyarah ditangkap ku iman Islam ihsan ku kakuatan dikrullah sabab dikrullah dina kolbun bapa teras nyaliara kana ruh teras kana sir teras kana kaditu nama kudisi di dina ayat tipul mali semua yang kejadian di alam semesta
nuka tingali, nuka kuping, sadayana mengkerucut mengingatkan hamba untuk menemui Allah. Karena deketkan diri bapa ke Allah. Ia listrik di mana-mana berui-berai kabeh. Karena deketkan diri anjun ke Allah. Wa yadribullahu al-amsala linnas wallahu bikulli syai'in alim. Allah ngalipat gandakeun perumpamaan-perumpamaan itu lain jang doma, lain jang emek, lain jang hayam, jang anjeun manusia. Alam semesta ieu dibere oksigen anu triliunan dolar pun melebihi itu keur anjeun manusia, tapi sing sadar kabeh ge aya nu bogana. Ari nu bogana teh mung hiji dat anu wajibul wujud, anu maha agung, anu maha karim, maha berehan, karim teh naon? Maha berehan tanpa syarat, berehan Allah mah. Rek nyembah Allah teh nyembah Allah dibere ku Allah mah. Nah, maka katidak untungna tatkala bapa nyembah, maka katidak untungna tatkala bapa ibu ngikrorkeun kalimah la ilaha illallah, disambut ku abadi. Sabab bapa bersandar ka adat anu maha abadi. Maka halal bapa menemui Allah. Amin. Amin. Halal bil halal. Dzurribat alaihimudillatu aina masuqifu bihabl illa bihablillah wa hablim minan nas. Illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Maka salilana ditimpa bencana, ditimpa musibah dalam keadaan kehidupan manusia, salagi manusia encan ngahubungkeun diri ka Allah. Oh, abdi sehat, jag-jag, teh naon-naon, sukses sagala-galana. Aya kan akibat teu salat, teu ngaji ge. Teu dikir, teu salat. Iya, tapi kan cing ingat ada karomah, ada istidroj. Karomah mah bingung jeung bungahna, ku Allah disarandekeun kana nilai kanyaah Allah anu rek diabadikeun di yaumul jazaa. Mudah-mudahan geuwat dibukakeun di dunia lagi barokahna. Amin. Ari istijrod mah kehebatan sehebat apapun, tapi tetap kan kamu akan meninggalkan kehebatanmu, ataupun kamu ditinggalkan oleh kehebatan, ataupun kamu ditinggalkan oleh dunia, tapi beban atanapi adab siksa ditangguhkan. Mudah-mudahan Allah ngapunten dosa-dosa urang. Amin. Eta nu ditangguhkeun istijrod kaditu na kekalila cilaka naudzubillahi min la ilaha illallah taqlaw ja'a qailun la ilaha illallah bikurbil ardi dunuban la ghafarallahu lahu dzalik. Lamun teh mah datang ka Allah bari ngaoskeun kalimah la ilaha illallah, nu datang tina hatena kholisom minafsihi ku kaikhlasan kasadaran diri hamba sadar yen dat Allah nu maha gaduh, yen dat Allah nu maha menetapkan, yen dat Allah nu maha kagungan sagala-galana, muncul diucapkeun ku lisan bapa dina hate mah teras ngembang mahabbah ma'rifat la ilaha illallah. Bari bapa datang teh mah dosa sagede bumi, lain sagede gelembeg, lain sagede mobil, tapi sebesar bumi semesta ieu. Tapi saur Allah kusabab datangna bener ka Allah, kalayan jalanna bener menuju Allah, tariqal mustaqim, tariqom minallahi rabbil alamin, kalimahna ge pidawuh Allah, jenengan Allah. Nya eta fa'lam annahu la ilaha illallah, maka la ghafarallahu lahu, mesti kaula ngahampura. Waduh, untung kabina-bina tuh dipasian dikir teh. Dipasian dikir ku Allah teh ulah nganggap sebelah mata cikai namanya ada kehalangan ku kehebatan dunia anu aya dina jiwa urang. Tapi tatkala Allah telah menduduki jiwa bapa, Allah telah menduduki jiwa ibu, raabus perkarung jiwa bapa teras sumurambah kana bayahnya, liar kana rasa, tembus kana jantung, maka di dinya mah berlinanglah air mata penyesalan tina rupi-rupi dosa, berlinanglah air mata rasa syukur yang diri urang diciptakan sebagai manusia anu dahsyat luar biasa kadudeuh kanyaah Allah. Segala perkara jang urang bumina, langitna, lautna, daratanana kabeh jang manusia
Bari urang teu pernah pesen hayang jadi manusia. Sugan urang kaheula-baheula di alam arwah yang jadi manusia, ya Allah abdiikeun jadikeun manusia di ajalna henteu. Unang kuninga urang-urang teu lahir ka dunia. Ternyata bapak adalah pilihan Allah terbaik, ternyata ibu adalah pilihan Allah terbaik. Karena bapak diciptakan oleh Allah, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Yakin temen Allah teu nyiptakeun manusia, nyiptakeun aranjeun kabeh kalayan bentuk anu pangsampurna sampurnana. Moal panghebat-hebatna makhluk Allah ieu. Keun rupa-rupa aya mah kempes, pangamungna aya mancung nya, tapi manusia tetep pangsampurnana. Dalam ditimbang jeung makhluk lain mah tetep pangunggulna manusia. Sehebat apapun, segoreng apapun manusia dibandingkan ka makhluk nu sejen tetep pangunggul. Leres, Bu? So, ulin ka ditu bisi minder ibu bapak, ulin. Ka kebon binatang Bandung deket ieu. Mesti bapak bakal pangunang. Leres. Bapak tertampan, ibu tercantik. Ulin ka Surabaya, ulina urang mah ngaragap diri we cik, ulin ngareneng jeung didinya nu aya di kebon binatang, mana pangalusna? Manusia, leres. Sadayana eta karunia Gusti Allah. Kudikir sing beunah kabeh. Maka halal. Lamun hate geus boga rasa tumarima yen ieu urang diciptakeun ku Allah. Rumasa urang disuguh ku Allah, rumasa urang disehatkeun ku Allah, rumasa urang dididik ku Allah. Sagala-galana dicekap ku Allah, dipiawaran puasa oge, perintah Allah ngadidik puasa oge. Sangka ngeunah dahareun teh eta teh paparinti Allah, ti kamari mah teu kabayang ngadahar es, ngadahar baso teh biasa-biasa saja. Nah, ari ngalangkungan puasa geuning kocecek cicikaan, leres Bu? Kabayang ku urang. Nempo sirup, nempo oli geus siga sirup kan. Leres, kabita, kabangka. Pendidikan ti Allah dahsyat. Begitu buka, bari kitu ge beunang buka geus magrib mah. Kanyaah Allah. Di samping itu keur nyehatkeun badan urang sumu tasihhu. Tos anjeun puasa, lamun anjeun boga rasa hirup hate karena ku merem ka Allah, termasuk puasana imanan wahti saban. Nyaeta biasa puasa anu bener-bener karena penuh perhitungan imanan wahti saban. Atawa penuh perhitungan teh naon? Nya anu karena Allah. La ilaha illallah. Eta ke ikarek halal bihalal heulah. Halal bil halal. Halal. Sareng Allah luar biasa nya. Sok bageur da urang teh moal salila na di alam dunia teh bakal balik. Sehebat apapun kekayaan, jabatan, ilmu, popularitas tetep bakal balik. Sok nyorang ka urang bunga, amar watus patah suta bunga ka girigir. Kot asa ka susah tetep bageur sementara moal lila. Sok datang oge ka bingung, urang dirungrung ka bingung, digulung ka bingung, udah buka susah tapi tetep bageur sementara. Ulah ninggalkeun iman bageur ngarah bingung jeung bungahna jadi jembatan menuju Allah. Amin. Amin. Tadi dinya perlu ngaahlakeun dikir ka Allah. Didinya moal moal salilana sehebat apapun. Kaya sementara, miskin sementara, dunia sementara, akhirat selama-lamanya. La ilaha illallah. Sehat sementara, sakit sementara, cantik sementara, tampan pun sementara, dunia sementara, akhirat selama-lamanya. La ilaha illallah. Nyandar we kadinya ka Allah, keur bingung, keur bungah, keur gering, keur sehat. Jadi we diabadikeun ku Allah, Bapak Ibu. Amin. Amin. Layak liko bersama Allah, maka dikir akan menghantarkan ibu menemui Allah sampai kepada Allah. Paingan atuh para sahabat, para sahabat nyuhunkeun talqin dikir ku Kanjeng Nabi ditalqinkeun wa kana sallallahu alaihi wasallam yulakinu hadhil kalimat thayyibah lis sahabati. Kabuktosan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalkinkeun kalimah thayyibah ka para sahabat. Sakitu para sahabat anu para sahabat imanna bener-bener mutabaah ka Kanjeng Nabi luar sareng dalemna. Tapi nampi keukeuh para sahabat talkin dikir. Naon maksana para sahabat hoyong talkin dikir?
hoyong ijazah dikir naon para sahabat ditalkin ku Kanjeng Nabi teh. Sabab maksadna eta dikir teh litas piati kulubihim keur ngabersihkeun hate. Sangkan ulah kehalangan menuju Allah. Bening hatena, henteu rudek terumek. Henteu sulit hatena belang bayahna. Keheulan wae sok aya dina diri teu puguh-puguh batur boga motor urang nu nyeri hatena. Asup kana dada teu puguh-puguh padahal takaran Allah moal tertukar. Da keukeuh aya wae rasa eta teh. Padahal aturan Allah moal pernah tertukar. Kulak canggum bagja diri bagian batur moal pindah ka urang, bagian urang moal pindah ka batur. Anu langsung ti Allah bade dihaturkeun ka bapa moal pahili. Anu ku Allah dia bade dihaturkeun ka ibu moal pahili. Ngan eta mah kom asbab sisigaan wungkul sisigaan kitu kieu teh keur nguji urang pendidikan ruhani nepi ka mana kekuatan tauhid urang di hadapan Allah. Tatkala hirup hate eling ka Allah, heueuh sadar. Da dikir teh keur ngabuahkeun makna nu eta. Mata klitas biati kulubihim keur ngabersihkeun hate. Tos kitu keur ningkatkeun kualitas bersih. Hayong kumaha? Wa tazkiyati nufusihim. Keur ngabeningkeun, geus bersih bening lagi, mengkristal lagi. Hate ruh bapa. Wa tazkiyati nufusihim supaya bening naon? Jiwa. Anu ti tadina mah karek eling biasa-biasa can aya greget. Nah, ari ka dieu na bapa teh ku ayana dikir teh aya rasa rusras, resepna ka Allah muncul ngesiting dina mahalul mahabbah. Kadituna bapa abus deui eta dikir kadarung jiwa nya eta kana mahalul musyahada. Lumpat kana mahalul musyahada maka eta dikir ngausikeun bapa eruh jiwa bapa sehingga bapa luar biasa. Naon? Asup daukon wa wujdanan. Rasa jeung meraih eta rasa teh naon? Rasa resep ka Allah. Rasa makrifat ka Allah. Dina sagala gerak jeung gerik bapa. Daukon rasa wujdanan meraih mendapatkannya. Mudah-mudahan ku Allah diaturkeun ka urang. Amin. Dikir bergerak di jero. La ilaha daukon wa wujdanan. Oh maka tos litas piatiku tak litas piati kulubihim wa tazkiyati nufusihim kadituna sidikir eta rek nahantarkeun hamba wa isolihim ila hadratil ilahiyah ku dzikrullah bapa dugi ka hadirat Allah. La ilaha illallah tadinya bagus. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Eta bageur tras kunaon make Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kan eta nu ngenalkeun urang ka Allah na ge leres ruh urang kan abun ruh abun pir ruh ari bapa pil jasad na Adam ari abun pir ruh mah saha Kangjeng Nabi Muhammad nurna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta. Bahkan suruh Sayyidina Ali mah riwayat Sayyidina Ali anu nampi ti Kanjeng Nabi setiap doa masih tertutup sehingga eta jalmi sholawat ke Kanjeng Nabi. Jadi satu acan nyambungkan sholawat ke Kanjeng Nabi maka masih tertutup. Nah eta doa kurang diaos diane sholawat ke Kanjeng Nabi lah. Walaupun para ulama masih mengikhtilafkan, tapi jumhur ulama tetap sabab dongkap tikang Kanjeng Nabi
ngatur kenana Sayyidina Ali ngadugi kenana eta sadayana. Maka dina tarikhah qodiyana sabandia ila hadrati Nabiul Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tuluy kadituna naon astaghfirullahal ghafurur rahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ilahi anta masyuri warihoka maqlumi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Nah, eta namina nyareat dina ilmu syariat. Kadituna nyareat dina ilmu tarikot. Kadituna nyareat ilmu hakikot. Kadituna nyareat dina ilmu ma'rifat. Tetap itu mencari syariat. Dan berupaya, bapak rek diajar dikir sehebat apapun akademisi ilmu untuk menghasilkan dikrul ma'rifat, mahabbah ma'rifat, tetap aya upaya, tah upaya na bapak, eta pengaturan ti Allah. Ngan gerak bapak disebut we nyareat na bapak. Ngan nyareat na geada hakikat mah ti Allah sagala-galana. Gemleung eta mah dina lautan usahada diteuleumkeunana ku bapak. Dina hakikat makna la ilaha illallah. Kadua untungna bapa jeung ibu teh nya eta ngadoakeun ka ibu Rama nu disebatkeun name tadi. Mudah-mudahan jaga urang disakan tenangkeun di surga Allah. Amin. Ibu Rama anu jasmani, ibu Rama ruhani sadayana ngempel di hadapan dak Gusti nu Maha Suci la ilaha illallah. Bagus. Sadayana lebet dina naungan karunia Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau buat bapak waladun saleh atuh lamun dinikmati ku bapak. Tak nikmati begitu nyebat imam anu nyebatkeun ana ilarwahi abaina makan bapak urang sarerea. Mutakalima al-goyer kabawa bapak ibu nah, nikmati mungkin mesti ngadugikeun ka ibu Rahma abdi berarti berjamaah summa ila ruhi abaina wa ummahatina walikafatil muslimin wal muslimah sadayana insyaallah sukacita sukaria mereka di alam barzakh. Nah, amin. Doa-doa ibu mudah-mudahan kalabat doa anu putra putri anu saleh salihah eta anu ngocor ka alam kubur tilu dina hadis rasul hiji sodakoh jariah bari ikhlas karena Allah dua ilmu anu manfaat bari di ala na manfaat tilu putra anu soleh ngadu'akeun teweleh-weleh jangan baheula urang keur leutik dina tajug gitu ieu sok ka kuping we doa eta beuki di mah beuki karampak karasa inget geus ditinggalkeun ku emak mah inget geus ditanggungkeun ku bapak mah sok doakeun ieu tanaga bapak Iskandar ngerahkeun harta na tanaga na pikiran na moal mah dirugikeun bageun. Insyaallah infa'in anfaqu ukhlifa alai. Salira ngaluarkeun harta jang manakibat keur ngagungkeun li'ilai kalimatillah. Ngagungkeun luhurna agama Allah, kalimah Allah. Berkorban tanaga na emutana na harta na insyaallah dilipat gandakeun ku Allah. Amin. Amin. Mudah-mudahan mah dunya na keneh sing karaos. Amin. Amin. Oh, mu akhirat na mah eta berarti sedekah jariah manfaat. Tuluy ayeuna Bapak Iskandar bade sawai nu dipayunon ngulem para kiai para mubalig dina khusus hidmah ilmiah dina biasa ari manakiban eta teh di samping para muallimna ngadugikeun ilmuna anu manfaat bari di alana ge manfaat mantena anu memfasilitasina sami wae anjeuna berarti keur ngaurkeun ilmu. Bapak Iskandar na, miwah reng-rengan di dieu para pendukung na, sadayana, insya Allah, etage termasuk kategori sedekah jariah, anu bakal abadi ngocor sama paos na. Dua ilmu anu manfaat, bari di ala na manfaat, la
ilaha illallah. Tadinya dah hoyong halal kan, hoyong halal sareng Allah, hoyong halal sareng makhluk. Mudah-mudahan sadayana dugi kana tujuan. Amin. Amin. Eta. Nukatilu, nukatilu ibu bapa keng kauntungan ku dongkapna ku niatna bade milari ilmu. Dadi dia aya hidmah ilmiah. Amaliah tos kacana namae bade tolabul ilmi. Ibu nuju diajar dina ilmu makrifat, ngalangkungan zikrullah. Ibu nuju diajar dina ilmu hakikat, dina ngalangkungan zikrullah. Ibu diajar ilmu syariat, sami sadayana kacana. Maka pidauh Kangjeng Nabi, man mata, mamata pitolabil ilmi saha jalma anu maot dina kaayaan nuju nyupri ilmu, ilmu naon di dia, ilmu makrifat sursa sultan ngalangkungan torikot. Jadi lain tibu mika dia, selama hayat ibu masih keneh ku Allah dihaturkan istiqomah tolabul ilmi pit torikot, tolabul ilmi pil makrifat, tolabul ilmu pil hakikot. Teras hari syariat nama ada jalan kan, teras ngajalankan ibu, teras wahui ibu teu acan rugi karena kesempurnaan makrifatna. Bapak teu acan rugi karena kesempurnaan malaikatna, makrifatna. Ulah alit mana bagir? Ba'asallahu fi qabrihi malakain. Nah, eta jalma teu acan rugi karena makrifat nusanya. Nah, biasa we jatuh bangun dikersakeun wafat. Dina mangsa-mangsa anjeuna resepna geugeutna diajar dikir, resepna geugeutna tolabul ilmi. Dina keur ngeusikeun ruh jeung jiwa na hayang kumareb ka Allah. Teu acan dugi ka nu sanyana mah napak nu sanyana kalayan kasampurnaan dikersakeun wafat. Keun nya nyarioskeun wafat teu bakal maut kabeh geus leres. Bakal maut ulah asa sieun. Da kabeh geus disieun-sieun, diwani-wani maut mah tetep bakal nyorang leres. Nu wani, nu sieun, nu embung, nu hayang, atuh bisa dihayang-hayang teu bisa diembung-embung. Da kabeh geus boga waktu leres pak. La ilaha illallah. Tek teh maut kumaha? Dikuburna didongkapan dua malaikat. Keur naon maksudna eta dongkap malaikat teh? Secara umum mah malaikat teh ngadongkapan nyaeta malaikat mungkar jeung nakir. Mariksa bapa jeung ibu. Ternyata aya deui dua malaikat ieu mah. Mungkar nakir oge tos kaayaan teu nyingsieunan kalayan ngabingahkeun. Ieu mah didatangan deui dua malaikat. Nya eta kangge naon eta dua malaikat teh? Yu'allimanihi keur ngajarkeun ilmu. Keur ngajarkeun ka ibu. Naon ngajarkeun naon? Ilmal ma'rifat, ilmu ma'rifat. Di ilmu, di alam barjah masih kene di pasian pendidikan eta mah karunia Allah, kersaning Allah. Ilmu makrifat teras disampurnakeun baheula teh di majelis taklim rek biasa-biasa, di majelis taklim biasa-biasa supaya mencemerlang ibu, supaya nepi ka alam kudrat, supaya nepi ka alam makrifat, supaya nepi ka alam musyahadah ibu. Nu sanya-nya nanu diajarkeun ku ibu, nu diajar, nu ibu ngajar karena eta perkara tuluy diajarkeun ku para mualim ibu didinya belajar, maka teras dikiatan ku Allah. Nah, ilmu ma'rifat. Maka bugah engke begitu terjadi kiamah, begitu terjadi mahsyar mulai dibentangkan. Dina poe kana langsaan, dina poe pada mung papangih, sabab sieun sili suntrungkeun, sieun sili tuduh dina harti pakipukna. Dina poe kagempeuran anu eta, poe anu teu aya wates wangenna, tapi bapa jeung ibu mudah-mudahan kenging naungan Allah. Amin. Bukwasna aliman wa arifan. Tos alimanana makna anugerah Allah nyaho. Tuluy arifan lagi nyaho ngan makrifat.
eta jalma nu geus alipan, aliman wa arifan, berarti lamun surbahasa orang hakikat mah geus dibere surga di dunia kene. Da ma'rifat mah surga. Naon? Surga, salah satu surga, salah satu nikmat anku Allah diaturkeun engke di surga Allah di akhirat teh, salah satu nikmat tertinggi, termulia itu nikmat ma'rifat. Dihaturkeun di dunia nikmat ma'rifat eta ku Allah henteu dipangsiunkeun ibu, teras diabadikeun nikmat ma'rifat surga. Geus surga ma'rif, surga ma'rifat. Mudah-mudahan teras ku Allah diaturkeun ka urang sadaya. Amin. Eta bagus. Wal muradu minal malakaini sahadu dimaksad dua malaikat teh. Ari nu dimaksad dua malaikat teh ruhaniyatun nabiyyi wal waliyyi. Nyaeta ruhna Kangjeng Nabi anu jadi sumber ruh sadayana ruh, nur anu jadi sumber sadayana nur, sabab eta adalah nur jamalhi, tina nur jamalna Allah, ku Allah diciptakeunana. Bahkan satu acan aras oge nur eta heula diciptakeunana, satu acan malaikat oge nur eta heula diciptakeunana. Ari ibu menggabungkan bersama frekuensi nur eta dan ngahirupkeun ruh ibu menjadi nur eta. Kudikrullah berarti khusus pilihan-pilihan Allah. Mudah-mudahan. Amin. Teras ditempatkeun di dunya. Anu akhirna ruhaniyatun nabi wal wali nepangan teras ngadidik ibu dugi ka poe kiamat. Poe anu teu kinten gaumpeurna. Sabab naon? Sabab di eta alam barjah ge kan eta pertanda lamun ngareunah di barjahna bakal ngareunah engke na sama paosna. Lamun pakipuk wae di barjahna ripuh. Ari ieu mah nya ngareunah nya anu ngadidik. Ari nu ngadidikna saha khairul khalqi sebaik-baik makhluk. Nurna habibana wa nabiyana Muhammad. Anta samsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Tah eta nu ngadidikna teh. Anjeun teh cahaya panon poe, anjeun teh cahaya bulan, anjeun mah cahaya di atas cahaya. Nah, ngagabung. Maka tatkala ibu nuju eling ka Allah, eta teh nur Muhammad. Karunia ti Allah nur nanu aya di ibu. Anu laya alamuhu teh uningan malaikat ke bu. Eta mah. Karena li annal malaka ini ataupun li annal malaka laya dulu ila alamil ma'rifat. Teu dipasihan widi ku Allah kedah lebet ka alam ma'rifat. Malaikat ya gitu. Ngan ciri-ciri ya malaikat. Dugi kana ampas keluar ka jero berbicara harewas kacatet ku malaikat, tapi nur nu aya di dirinya nya eta hudurul qalbi ma Allah, hadir hate ingat Allah, eta mah rahasia ibu sareng Allah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ieu pindah usah sultos. Jadi ali wali eta nya wali an musal salen janten guru-guru ibu dugi ka Rasulullah. Satu acana Syekh Sultan Aulia, terus Syekh Jafar Shodiq, terus ka dituna saha Muhammad Baqir, Imam Ali Zainal Abidin, Sayyidina Husain Asyahid, Sayyidina Ali karamallahu wajah, Rasulullah sallallahu alaihi kadieuna saha Syekh Syamsuddin, Khatib Sampas, Syekh Khatib Sampas, Syekh Abdul Umbar, Syekh Tolha, Abdul Umbar, Syekh Ahmad Syaiful Wafat Hajul, rugi kana ruh kana kolbun ibu, rugi kana kolbun bapak. Mudah-mudahan ulah dipangsiunkeun dikir. Amin. Sabab dikir keur ngawadahan sok bingung urang. Jeung kana dikir urang. Ka almarhum anu didikaran ku urang teh dat Allah anu maha gaduh. Ka mana deui lamun urang pangsiun dikir. Sehebat apapun kakayaan da anggerbu, teu ninggalkeun, ditinggalkeun. Kitunya. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Ieu ka nyahukeun bageur, kadang-kadang kahirupan dunia teh kadang-kadang jadi tipuan, kadang-kadang. Ka itu kahirupan dunia teh duit tungkul saris duit wae, jabatan, ilmu, popularitas, kebon, warung, sagala rupa. Salianti Allah itu adalah kehidupan di dunia. Kabeh ada daya magnet. Jeung daya magnetna kurang-kurangna lamun ieu teu dieusian ku kalimah thayyibah, lamun teu dihirupkeun ku kumerep dikir ka Allah, ieu nafsu rongka. Kajen umur geus puluhan taun, 78 taun, nafsu mah ngerasa wae ngora, leres Bu? Rasa wae moal, moal nyorang maot, moal nyorang bangun. Yahsabu annama lahu ahlada.
Nyangka wae nafsu mah ku harta na ku kuat na ku hebat na teh nyangka bakal ngekalkeun diri urang. Ya sabu anna malahu nyangka sanyanyana erta harta. Nu dibikeun ka eta hamba rada kekal padahal ngurangan. Setiap napas keluar ka jero jatah jam tayang nyusut ngurangan. Kiceup peureum jeung beunta ngurangan. Teras. Tuluy kana waos, tuluy kana rambut, teras. Ngurangan. Teras pileuleuyan kabeh. Geus waktuna mah balik kabeh. Leres, Pak? La ilaha illallah. Tadinya bagus, tos. Eta untung mudah-mudahan. Jadi ngalangkungan zikrullahi akbar. Dikir ka Allah akbar. Nya eta agung. Berarti kapasitas tak terhingga untuk istilah ilmu kimia maya T aya S. Kapasitas tak terhingga yang akan menghantarkan yang jauh tak terhingga padahal dekat tanpa batas. Kan bingung teu kaharti teu jatoh ko mah eta. Jauh tak terhingga tapi dekat ka bina-bina saha Pak? Hayang dugi ka Allah. Bingung kan? Loba harta mah boga triliunan dolar. Bakal nepi ku eta. Ya, can la ilaha illallah. Moal nepi na pi salilana. Leres, Pak? Ya, maaf saya sedang berbicara perspektif dinullah dinul Islam. Menurut agama Islam diurang teh kudu waluhkeun heula ruhna supaya nyandar ka Allah. Jadi kakayaan tong borok triliunan dolar, eksa ribu, eksa perak, manfaat ke dirina, bakal manfaat ke balarea. Amin. Sabab hatena dirumasakeun, disodorkeun, disujudkeun kadap Allah nu maha kawasa. Itulah nepi deket tamina-mina. Jauh tak terhingga kehebatan ilmu. Kehebatan apapun yang kita raih, tapi kita tidak menyandarkan diri kepada Dat yang Maha memberi, Dat yang Maha mengasihi, Dat yang Maha menentukan, memiliki syahadat Maha memiliki menentukan teh Allah. Can wae wae kadinya ruhna teh, can wae wae jiwana teh kadinya, keukeuh wae rasa hebat, rasa kuat diri, can pina. Tapi lamun ruh geus atas dasar eta, jiwa atas dasar eta, maka detik eta wae ge ibu teh di sisi Allah. Fi ma'adi sidqin inda maliki muqtadir. Di sisi Allah nu maha kawasa. La ilaha illallah. Kiamah bakal terjadi, maut bakal terjadi. Dikrullah mudah-mudahan ngabadi dina diri urang sadayana. Amin. Hamba ahli zikrur rahman di mahsar barubungan aman taya kasulitan karena ridho na pangeran. La ilaha illallah. Piduana abdi oke, piduana ti doa ibu bapak kaikhlasan sadayana kalayan sang dangaran lagi hamba manusia ti ayan melepas tina segala belenggu ari manusia mah ti pejabat ti kiai ti ustad ti ulama ti cacah ti menak ti fakir ti miskin ti kaya angerwe dipasihan bingung jeung bungah mah leres bu nganu maha gaduh mada Allah. Nah, ngan kumaha nyikapina nya urang nyuhunkeun we ka anjeun piduana abi weh ti dieu bade teras ka Tangerang bade nyanak burang kali pun anak bade diteraskeun kontrol di alam sutra piduana mudah-mudahan lalanongan ngajodo wasilah doa bapak ibu sadayana nuhun katampi doana sadayana sareng wasilah barokah karomah nu ku Allah diaturkeun kana mangkobah kana manakibat manakib Syekh Sultan Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jali kalayan barokah karomah Syekh Ahmad Sohibul Wafat tajwarikeun barokah sadayana para kekasih Allah dugi ka syafaat ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan Allah ngaturkeun kabulna. Itu panggilan
hatur nuhun kalayan pinuati sadayana khususon li waladi Amar Sidi bi mukjizatil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa barik alaihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Shalatan wa taqwallan wa tutayyiruna biha min jami'i sayyi'at wa tuballighuna biha sawqa. Innal ladzina yubayyi'unallahi fa qailihi wa man tasawwa inna yakunu wa rabb. Wa man awfa bima hada la yubaha fa sayyidihi. Allahumma ishfi al-amrul wa ishfi. Allahumma inni basa isfi anta safi la shifa la shifa uka shifa la yughadiru saqaman shifa. Ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hatur nuhun ibu bapak sadayana. Sate acan atos mangga urang berkah nyambungkeun rohani urang sarena ka abun piruh nyaeta habibana wa nabiyana Muhammad sabadana engke ditutup ku bani hasib mangga urang sareng insyaallah tos tiasa lah sadayana. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.